wisatawani sajumlahing wewengkon naggekan sajumlahing tempat wisata di lelewak Ciwideran cabali Kabupaten Bandungempat wisataan orrea di daerahdektenyata Kawah putih Turtalamping Lakeside Du masyarakat katerangan menggokolalakan eta tempat wisata perayaan lean tahun Kiwari jumlah wisatawanga jaul lebih titik 50% batan tahun suamenna. ke Bandung kiddul pernah nadi lewek ciwiday kaut tracabali tiba hari kawentar kukaaan panorama alam na anu eksotis kukituna kaendahan panorama alam tur tempat wisata di etala lewek teh jadi panirut para wisatawan tisa jumlah ngowengkon piken pakan si Sal selesaiji pangjuk juga wisata anu dipikar reseptur jadi tujuan utama mangsa prelebbararan tahun ileu, nyaeta wisata alam Kawah putih. Kawah putih mangrupa salah selesai dicekungan anu ngajang Gelektina Letusan Gunung Patuha. Tanuh anu pacampur jeng Walrang di Sabudeen eta Kawah Pulas Namboras, sarta warna cair anu ayah di eta Kawah Bodas Semuejou. Eta kawah ayah Dina Ketinggian Lewihti 2080 MdDPl di handapen Pucer Gunung Patuha Paluhurna. Enana lukisan alam dieta tempatehngebalukaken Re Wisatawan Anungan deggdeg tisa -deg, jumlahi ngowengkon pikenyaksian kaenendahanaana sarta ngaaraasaken seger Turkti Isna Hawa Pagunungan Bari di Palotre. Samalah rea wisatawan anu Ngahajangan deg deg di salwarun pulau Jawa piken nyaksian keendahan kawah putih. Siapa aja? Cuman berdua sih, nekat-nekatan aja. gimana, gimana nih kesannya kan? nih kawah putih ini? Uh, bagus banget. Uh, soalnya kan apa ya, nggak uh, pernah lihat yang ini belerang kan ya. Hmm, hmm. Jadi nggak pernah ada sih kayak begini di Kalimantan, jadi udah pengen banget kesini. Ini pertama berdua. kali atau gimana? Iya yeah, pertama kali, dan koncanannya dekat sampai kapandi barubu uh, Lumasar Kanada Tanu di cangking ku pihak nugokolaken Dina poe ka2 lebaran kiwari ayah salapan bu wisatawan tisa jumla nguwengkon boh lokal boh di luar negeri ngadeg-deg ga kawah putih Lian ti kawah putih kapal tinisi di lelewak glamping Leside oge di daregdeg gumang rebu bu wisatawan. eta tempat wisatawan bisa Nyasian endah nasi Tupatengan, Tina luhuren restoran anu ngajang gelek badis kapal finisi, baribala kecerakan ti restoran atauwal kaparia. Pihak mengokolaken eta tempat wisata nembraken ngajaul na jumlah wisatawan karendapan sapprak poe Minggu. Upama dihitung mah jumlah wisatawan ngaroncat 20 tepi ka 30 persen batan perayaan lebaran tahun samemehna. Mehna. lebaran pertama atau hari hari H pertama. mungkin hari ha pertama itu agak kurang ya. Yang keduanya juga agak kurang. Yang mulai itu hari Minggu. Hari Minggu. Hari Minggu emang ada kenaikan sekitar 20 sampai 30 persen. Kalau sampai sekarang Pak? Ya. Hari ini? Hari ini eh, hampir sama sama hari Minggu. Juwana Kurniawan, Bandung TV.